Dusun Kuta. Kuta terletak di Kecamatan Tambaksari, Desa Karangpaningal, Kabupaten Ciamis, Provinsi Jawa Barat. Menurut riwayat para sesepuh secara turun-temurun, Kuta adalah Kuta-Kuta atau disebut juga Mahkuta. Kuta adalah satu daerah yang terletak di sebuah lembah yang dikelilingi oleh indahnya tebing dari timur sampai barat, dari selatan sampai utara. Di sebelah timur mengalir sebuah sungai yang disebut Cijolang. Kampung adat Kuta dihiasi dengan indahnya sebuah hutan yang dinamakan Leuweung Gede, yang masih asri dan masih utuh dari zaman dulu hingga sekarang. Tahun 2002, Leuweung Gede mendapat anugerah dari pemerintah Republik Indonesia mendapatkan Kalpataru, yaitu sebuah penghargaan untuk penyelamat lingkungan. Menurut riwayat, Kuta zaman dulu akan dijadikan sebuah kerajaan, yaitu Kerajaan Galuh. Kerajaan Galuh waktu itu dipimpin oleh Ki Ajar Sukarsi yang akan mendirikan kerajaan di daerah Kuta. Namun, tidak jadi membuat kerajaannya, hingga disebut Kerajaan Burung dalam istilah bahasa Sunda, sebab belum waktunya. Untuk mengetahui Kerajaan Galuh pernah singgah di Kuta adalah ada peninggalannya yang disebut Tanah Galuh. Tanah Galuh menurut riwayat ada 10 tempat dan mempunyai arti sejarah yang diriwayatkan secara turun-temurun. 10 tempat Tanah Galuh tersebut menurut istilah bahasa Sunda disebut Ancepan. Peninggalan Galuh yang pertama disebut Batu Patanggeh-Tanggeh, di mana Ki Ajar Sukarsi bersama pasukannya melakukan musyawarah mengenai kerajaan, yaitu dilakukan di tempat ini. Ancepan ini memang tidak bisa dilihat secara kasat mata atau lahiriah. Hanya orang-orang tertentu yang punya kemampuan batin yang dapat membuktikannya. Konon, sampai sekarang pun masih ada orang-orang tertentu yang melakukan ritual di tempat ini untuk mencapai tujuannya, terutama yang ingin mendapatkan kedudukan. Inilah penuturan dari salah satu sesepuh kampung adat. Sesepuh kampung Gur, memang itu sejarah. Yang Batu Patanggeh teh tempat amun jamaah musyawarah di zaman ayeuna mah gedung DPR ngarumuskeun segala permasalahan. Dan kata teh dugi ka bade ngalalakon dunya oge malah di dinya cenah ka opat manaha bring sakaler ka kidul ka kolong garekan cekap. Dan
tempat musyawarah memang aya memang eta buat contoh kanggo generasi penerus janten segala permasalahan kedah musyawarah janten eta ciciren yang kedah urang musyawarah supaya cita-cita tercapai di pelaksanaan musyawarah. Peninggalan kerajaan Galuh yang kedua disebut Batu Bonghas, yaitu tempat penyimpanan barang-barang untuk persiapan mendirikan keraton kerajaan pada waktu itu. Kalau zaman sekarang disebut gudang. Di tempat inilah segala keperluan kerajaan disimpan. Eta saur sepuh kapungkur memang Batu Bonghas teh tempat penyimpanan barang upami dina mah gudang gitu. Naon barang hal dina barang kerajaan ayeuna di dinya janten ayeuna ge tiasa kanggo generasi upami hoyong seueur gaduh barang atau parabot segala macam biasa di dinya namun itu tiasa sahabat ayeuna mah cenah musrik gitu. Dalam kana eta tiasa diangge kanggo ayeuna generasi oge gitu. Itu mah dirinya mukim sakumaha biasa. Peninggalan Galuh yang ketiga yaitu Gunung Padaringan, di mana waktu itu kerajaan Galuh singgah di tempat ini. Menurut riwayat para sesepuh, Gunung Padaringan tempat penyimpanan beras dan semua perbekalan kerajaan Galuh. Dalam istilah bahasa Sunda disebut pabeasan. Carios kapungkur memang sepuh eta nyarioskeun eta teh tempat penyimpanan beras cenah. Janten kerajaan Galuh teh nyimpen beras teh tadi dinya mawin dugi ka ayeuna oge dugi ka tempat caina Ranca Bogo sebatna aya di dinya. Peninggalan Galuh yang keempat adalah Batu Goong, di mana kerajaan Galuh waktu itu menyimpan sebuah alat kesenian Sunda yaitu goong. Dalam istilah bahasa Sunda disebut goong sadunya, yang mana menurut riwayat goong tersebut disimpan di Masjid Agung Cirebon. Eta saur sepuh kapungkur memang Batu Goong teh cenah peninggalan kerajaan Galuh. Jadi kanggo alat-alat hiburan eta disebut goong Sunda ya. Janten ayeuna nu ayana cenah ayeuna teh di Masjid Agung Cirebon. Eta tadina asalna ti dieu kitu eta pusat nama dieu. Nah eta sarasna mah upamina ayeuna sadaya kesenian anu eta mah tiasa ngandung rahasia di dinya memang bade mungkin betul kieu anu ayeuna termasuk ieu seni supaya aya kamajengan tiasa tiasa tadinya gitu nyamun kana eta mukim ibaratna tetep. Peninggalan Galuh yang kelima adalah Gunung Barang. Menurut cerita, Gunung Barang adalah tempat penyimpanan barang-barang berupa alat rumah tangga kerajaan Galuh pada waktu itu. Semua barang-barang tersebut disimpan di tempat ini. Ya saur sepuh kapungkur memang Gunung Barang teh tempat parabot alat dapur, alat rumah tangga kerajaan. Janten disimpenna di dieu dugi ka ayeuna jadi tempat peninggalan barang-barang kerajaan sakitu. Memang pasti upamina urang tiasa menekung jasmedi di dinya mah kadang-kadang urang kapasihan barang seueur barang
Peninggalan Galuh yang keenam disebut Lemah Musir. Menurut riwayat, dahulu kala ada satu kejadian di mana batu pongpet jebol terkena arus Cijolang. Dan dalam istilah bahasa Sundanya, musir atau berputar di tempat ini. Menurut riwayat, dari kejadian itu, Kerajaan Galuh batal mendirikan kerajaannya di Kuta. Dikhawatirkan meluapnya sungai Cijolang. Kita saur sepuh kapungkur memang ieu lemah musir teh setengah. Ieu teh udalna Pulau Jawa tah ieu. Terus nami ieu teh kapungkur mah ieu teh ranca. Sayan teh ngeuir ieu teh. Janten cenah pusirna Pulau Jawa teh ieu di dieu. Bali na teh pan nu ayana di Kute Bali di itu Kuta Bali cenah. Janten di dieu pusirna ieu teh lemah musir. Asalna ti ditu aya sumber mata airna tuh dina itu. Janten ranca di dieu ayana gitu. Janten kapungkur mah ieu ngeuir sayan teh cenah di dieu teh janten ieu teh pusirna Pulau Jawa di dieu. Biasa upamana bade nyuhunkeun hujan tiasa di dieu. Upamana bade hajatan sagala macam di dieu tiasa tawasulan dia mesti dari sepedi di dieu. Syariat namah di dieu teu painten ohon. Janten kita harta karun lah sahabatna gitu. Mah tiasa nyuburkeun kanggo generasi nu aya. Ya di sekitar ieu memang sakelilingna ieu teh karamat oge aya santa sepat, pangungan gede, pangungan badak jadi ngajajah ngaderek ka ditu. Di sekitar ieu teh ka ditu ngaberek sadayana ieu karamat oge tadina gitu. Peninggalan Galuh yang ketujuh disebut Gunung Wayang. Pada zaman dulu, Kerajaan Galuh menyimpan alat-alat kesenian wayang di tempat ini. Dan sampai sekarang masih tidak diperbolehkan melakukan pergelaran seni wayang di Kuta. Sebab-sebabnya bisa kita simak dari penuturan salah seorang sesepuh. Saur sepuh kapungkur memang ya patilasan Ki Ajar Sukersi bade yang ada mal kerajaan di dia santen alat kesenian wayang teh kotak wayangna ieu nu ieu namun cenah wayang mah nu aya di Masjid Agung di Kanoman Cirebon. Janten dia tilas nyimpen wayang teh di dieu kotak wayang sebat. Saeta teh keseluruhan wayang pangintennya keseluruhan wayang aya di dieu. Kan di dieu mah teu tiasa nanggap anu ngandung lalakon margi tempat lalakon sampah wayanganna aya di dieu. Janten tekenging nanggap bangsa ngalalakon seperti wayang pantun gitu. Nah eta sepuh engke upami tos ngandeg nagara anom tiasa kanggo upacara dina nagara anom engke dina naon gunting pitana nanggap wayang lalakon bebas sejarah lalakon wayang tiasa dipedari. Peninggalan Galuh yang ke-8 adalah Gunung Semen, di mana gunung tersebut sebagai bukti Kerajaan Galuh menyimpan semen merah untuk membangun Kerajaan Galuh pada waktu itu. Dan sampai saat ini, warga Kuta tidak diperbolehkan membangun berbentuk tembok yang menggunakan semen, hingga rumah-rumah warga di Kuta berbentuk panggung berbahan kayu. Semen teh kapungkur teh memang kapungkur mah semen bakar. Janten itu tina tanah. Janten itu teh kanggo ngadamel kerajaan kapungkur teh ieu tempatna di dia disimpenna semen teh. Janten ayeuna mah memang teu diangge, akhirnya mah pasti diangge. Pada waktu bade ngandeg nagara anom pasti ieu diangge. Da ieu buktina. Buktosna ieu beureum nya Bapak tanahna teh mun tah. Kapungkur mah tanahna dibakar. Oh, semen. Jadi semen beureum gitu. Semen beureum. Sana semen ayeuna model multi kota sana. Dia semen beureum asli tina tanah. Memang akhirnya mah kan mungkin nama pasti urang oge tiasa buat ngabangun. Oh, tiasa nyalak di dieu. Terus tiasa teh ieu tanah atanapi ieu semen digunakeun kanggo pembangunan ayeuna. Teu tiasa aya nama margi engke
atos ngandek negara amun ieu tos jambe syarat ke dia biasa pasti urang oge biasa lain teu mayunan itu. Peninggalan Galuh ke-9 yaitu Pandai Domas. Diriwayatkan, Pandai Domas adalah tempat pembuatan peralatan perang dan peralatan pertanian untuk keperluan kerajaan waktu itu. Saur sepuh Pandai Domas teh kapungkur cenah ieu teh patilasan Ki Hajar Soekarsi bade ngadamel perabot perang teh di dieu. Dia teh pandai pusat sapulo Jawa, ayeuna pandai 800 pandai pusatna teh di dieu. Nyata Empu Anjali ini Dempu Awang Ki Dempu Awang anu mandaina di dieu teh. Janten ngadamel perabot perang teh kamu teh di dieu anu paling ampuh biasa upamena hoyong eta masur mandai biasa ka dieu ngunjungi ka dieu musdas mede di dieu margi upamana anu caket-caket ka dieu mah pandai teu seutik parabot. Peninggalan Galuh yang ke-10 adalah Gunung Apu. Gunung Apu dalam bahasa Indonesia adalah Gunung Kapur. Kapur adalah salah satu alat bangunan yang berbentuk kapur jadi siap pakai. Alat bangunan ini belum bisa digunakan sampai saat ini. Pernah salah seorang mencoba menggunakan alat tersebut, tapi akibatnya terjadi kemarau panjang hingga para sesepuh melakukan ritual memotong 9 ekor kambing. Dari kejadian tersebut, warga Kuta tidak berani lagi menggunakan alat-alat peninggalan kerajaan Galuh sampai saat ini. Patilasan Ki Hajar Soekarsi nyimpen apu teh di dieu ayeuna di Karamat memang gitu. Namun ayeuna mah tos teu katingali aya oge semi-semina bodas namanya kapungkur kan coba-coba sepuh ngangge dugi ka ayeuna teh tilem teh aya gitu. Bisa di tumbaku mena oge 8 dugi ka halodona cenah 8 bulan teh aya hujan. Mun ayeuna teh ti ayeuna dugi ka ayeuna nepi ka ayeuna oge eta teh biasa diangge deui gitu. Da margi mah pas ya sami keseluruhan alat-alat nu aya di Kuta ieu persiapan kanggo ngandegna nagara anu engke mah tiasa diangge.